Cik kira-kira urang kami toha anu nyarita jika gitu rek kumaha urang karek cicing bae atawa rek nedungan kahayang eta mitoha. Sekali deui lamun aya mitoha nyarita kitu duh keur tiris kieu mah jigana ngeunah upami tuang bakso urang anu jadi minantu nguping perkataan ucapan mitoha seperti itu kira-kira rek bersegera mangmelikeun bakso atau rek hare-hare kumaha pangagaleukeun leresnya kitunya da mitohana kada sebut kana bakso jeung urang ge hayang meuli hatena ku pangmelikeun bakso kan gitu meh kapeunteun urang teh bener teh meh kadileuy ku mitoha teh pangmelikeun bakso gabungan mitoha beut ngomong jiga kitu penting-penting jiga kieu mah jigana ngeunah bakso urang teh gura-giru pangmelikeun bakso tah ieu hadis oge seperti kitu ma'amila bunu adama yauman nahri teu aya amal anak Adam anu dina poe nahar ahaba ya Allah anu paling dipika cinta ku Allah Subhanahu wa taala kecuali min hiraqati dami kecuali mengalirkan darah ayeuna urang sagede-gede rek kurban ieu teh amalan paling dipika cinta rek hare-hare wae cicing atau rek gura-giru meuli sapi atau meuli domba bisa jempe kan engkau cinta ke Allah engkau cinta ke Rasul lamun cinta ke Allah dan cinta ke Rasul naon anu kudu dilakukeun urang cinta ke Allah cinta ke Rasul kudu dilaksanakeun parentahna jauhan sagala laranganna tah eta teh nandakeun urang cinta ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu mah Allah ngomong juga gitu, nyarita juga gitu. Ma'amila bunu Adam yauman nahri. Amala ahabba ilallahi azza wa jalla min hiraqati dami. Teu aya amal anak Adam dina poe nahar anu paling dipika cinta ku Allah Subhanahu wa taala kajaba ngocorkeun geuting. Maksudna udhiyah kurban bahula zaman Nabi Ibrahim alaihissalam wa idzibtala Ibrahim bi kalimatin atamahuna aya we parentah di Allah Subhanahu wa taala supaya ngorbankeun anu jadi anakna eta anakna teh meunang hayang Ismail alaihissalam teh pan kacaritakeun Ibrahim teh ngagaduhan putra teh ketika usiana sudah lanjut nah dihajar bijil keluar oleh Nabi Ismail alaihissalam. Nabi Ismail alaihissalam geus gede diorok dididik diatik dileutik geus gede kudu dipeunjit eta ujian wa idzin tala diuji ku parentah ari parentah kadang-kadang aya pengorbanan aya korban teh bisa saja harta korbanan teh bisa saja jiwa korbanan teh bisa saja oke korban teh waktu tenaga akal pikiran waktu harta banda dan seterusnya eta ujian parentah di Allah Subhanahu seperti itu ayeuna urang diparentah ku Allah Subhanahu wa taala ma'amila bunu Adam amalan ahaba ilahi azza wa jalla min hiraqati dami teu aya amal anak Adam anu paling dipika cinta ku Allah Subhanahu wa taala dina poe nahar kajaba ngocorkeun geuting. Tadi pertanyaanna dianalogikeun dibere contoh lamun urang ngadenge mitoha jiga kitu. Lamun poe ieu peuting ieu ngeunah nuang bakso urang arek gura-giru rek hare-hare. Ayeuna parentah Allah Subhanahu wa taala amalan bari digacikeun dina tanggal 10 Zulhijjah kajaba kurban. Rek hare-hare ayeuna seberapa bulan nih bagus karena tanggal 10 Zulhijjah teh dan orang bicara teh gitu ibadah kurban teh langsung memvonis tidak bisa atau tidak mampu itulah seharusnya
Gitu jeung polis diri sorangan teu mampu. Moal aya kacaritakeun tukang bubur naik haji. Moal aya kacaritakeun tukang pemulung umroh. Lamun henteu jiga kieu gura-giru kana perintah Allah Subhanahu wa taala, lamun teu gura-giru fa atamahuna nyampurnakeun parentah jeung ninggalkeun laranganna. Urang mah lain nya hare-hare ieu mah lain bulan anu aya di dieu simbori gitu ieu mah kitu sami. Itu orang kaji hadis teh gitu. Tah ieu teh amal anu paling dicita. Jeung dina poe ahad teh pan aya amal anu lain. Lain ukur mencit, aya salat Id, aya mencit, aya salat-salat lain gitu. Tapi dina poe teh anu paling dicita ku Allah Subhanahu wa taala ma'ahabba takdir utama afdal lain leuwih afdal, lamun leuwih afdal mah jadi teu afdal. Ya, afdaliyah, afdal itu lebih utama, lain leuwih afdal. Lamun leuwih afdal mah jadi teu afdal. Jadi lebih utama dina poe nahar teh nyata mencit udhiyah atau kurban. Tah mudah-mudahan urang nu hadis anu ieu kapecut kalbu urang, kacepret hate urang, kasunut kalbu urang supaya urang naon bersegera gura-giru pikeun ngalaksanakeun amalan anu paling dibegacita dina tanggal 10 Zulhijjah. Carana kumaha? Tah ayeuna mah bicara teknis. Teknis kumaha untuk mendapatkan udhiyah itu, pengorbanan itu seperti apa? Jika pengorbanan itu berbentuk harta, sebutlah kurban itu memerlukan harta, benda. Ada teknisnya, ada nabung, tabungan, bisa ceng-celengan, gitu kan? Dikhususkan kanggo kurban, kanggo umroh, kanggo ibadah haji dan seterusnya. Bisa, siapa yang bilang tidak bisa? Nah, makanya perintah-perintah dari Allah Subhanahu wa taala itu adalah bicara teknis, bicara pahala, dan bicara kaifiyah. Bagaimana itu dijelaskan nanti dalam hadis-hadis yang lain. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Kemudian selanjutnya, la ya'ti yaumal qiyamati bi quruniha wa adlafiha wa ash'ariha wa inadama la yaqamu min Allah azza wa jalla bi makanin qabla ayyaqa'a 'alal ardi fatihu biha nafsan. Jadi ia akan datang. Siapa ia yang dimaksud di sini? Ia di sini kepada hewan kurban. Ia akan datang di hari kiamat dengan tanduk, kuku, rambut hewan kurban tersebut, dan sungguh darah tersebut akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum tetesan darah tersebut jatuh ke bumi. Artinya saencan getih nak urang oge lantaran urang geus ikhlas ridho untuk menyempurnakan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan dasar ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, sebelum darah itu menetes ke bumi, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ujrohnya kepada kita semua berupa menjadi saksinya itulah tanduk, kuku, rambut hewan tersebut akan menjadi saksi bahwa kita sudah melakukan hiraqati dami, melakukan udhiyah di yaumun nahar, di tanggal 10 Zulhijjah. Hadirin ikhwan saya, selanjutnya hadis yang di bawahnya adalah selain daripada kita mendapatkan apa-apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti ujrohnya, pahalanya, kemudian Allah Subhanahu wa taala kita semua akan mendapatkan kebaikan sebanyak 10 hewan yang dijadikan kurban. Dalam hadis riwayat Imam Abu Dawud dari Zaid bin Arqam, dia berkata, qala ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma hadhil adahiyyu? Qala sunnatun abikum Ibrahim. Para sahabat bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, apakah yang dimaksud dari hewan-hewan kurban seperti ini? Maka Rasulullah SAW menjawab, ini merupakan sunnah ajaran bapak kalian, yaitu Nabi Ibrahim.
Kembali kepada kaidah tadi, syar'un man qablana syar'un lana. Syariat orang terdahulu itu bisa berlaku bagi umat yang sekarang. Seperti syariat kurban. Kurban itu adalah ibadah turun-temurun dari para nabi terdahulu. Dimulai dari Nabi Adam alaihissalam mempunyai 2 anak, Qabil dan Habil. Dia itu melakukan kurban. Yang diterima yang mana? Digambarkan dalam Al-Quran. Yang diterima adalah pengorbanan dari Habil karena didasari dengan ketakwaan. Dan kurban yang dilakukan oleh Habil itu menjadi sebuah persaksian kelak. Itu kambing kibasnya yang dibawa oleh Habil itu akan dibawa oleh Allah Subhanahu wa taala dari surga untuk menggantikan Nabi Ismail alaihissalam ketika akan disembelih. Ismail rek disembelih teh diganti ku kibas di mana? Di surga. Anu mana? Tah ieu teh asal usul teh kambing ieu teh asal teh ti Habil gitu. Kambing anu diterima Allah Subhanahu wa taala karena didasaran ku keimanan jeung ketakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Tah persis dengan Ismail alaihissalam. Ismail alaihissalam adalah menunjukkan seorang anak yang paling berbakti kepada ibu bapaknya, paling berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu perintah, laksanakanlah. Ketika itu ada bukan perintah, jangan. Karena ini adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala, maka Ismail sanggup untuk sembelih. Itu secara manusia ataupun secara kenabiannya pun demikian. Secara unsur manusianya Ismail pun sama, takut, sedih akan disembelih sama. Cuman karena itu perintah dari Allah Subhanahu wa taala, maka apapun resikonya beliau dilakukan. Bagaimana dengan kondisi Nabi Ibrahim alaihissalam? Nabi Ibrahim pun sama. Anak anu diingu ti leuletik, dididik diadik ti leuletik geus gede kudu dipencit, saha nu nyaah ka anak. Karena itu perintah dari Allah Subhanahu wa taala, apapun resikonya, pengorbanannya bentuk apapun, maka ini harus dilaksanakan. Fa'atamahunna, maka Nabi Ibrahim alaihissalam menunaikan, menyempurnakan perintah dari Allah Subhanahu wa taala walaupun berat hati. Didasarkan oleh ketakwaan, didasari dengan keimanan, maka Nabi Ibrahim alaihissalam fa'atamahunna, menyempurnakan itu semua. Kembali kepada kita, cuma harta, cuma benda, lamun teu bisa ngageblok atuh carana kumaha itu teknisnya dicarake sareng ketua jamaah bagi kita gampil eta mah gitu. Nah itu. Jadi intinya urang hayang henteu itu nyugemakeun amalan anu paling dipika cinta dina tanggal 10 Zulhijjah ka Allah Subhanahu wa taala. Nyanggakeun ka Allah ieu teh amal pika cinta ku Allah. Sanggup teu urang dina dia. Ya imah kasih goreng gitu, sanes ka apa-apa sekarang ya. Nah gitu. Jadi saya iya teh syariat Bapak anjeun itu Nabi Ibrahim alaihissalam. Qalu famalana fiha ya Rasulullah. Mereka bertanya, wahai Rasulullah, lantas apa yang akan kami dapatkan dengannya? Qala bi kulli sya'aratin hasanatun. Beliau menjawab, setiap helai rambutnya itu terdapat satu kebaikan. Jika dalam bulu-bulu yang ada dalam domba atau sapi itu berjuta-juta, berapa juta kebaikan yang akan didapatkan oleh kita. Itulah ujroh dari Allah Subhanahu wa taala sebagai timbal balik atau sebagai pamrih dari Allah Subhanahu wa taala ketika kita melaksanakan amalan didasari dengan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian qalu fasufu ya Rasulullah qala bi kulli sya'aratin minas sufi hasanat. Mereka berkata, bagaimana dengan bulu-bulunya wahai Rasulullah? Beliau menjawab, dari setiap rambut pada bulu-bulunya terdapat satu kebaikan. Jadi tina hiji rambut satu kebaikan. Itu bisa dibayangkan logika orang sabaraha juta kebaikan akan didapatkan oleh kita ketika kita mampu menunaikan
min hiraqati dami ngocorkeun getih dina tanggal 10 Zulhijjah atau dina poe Nahar. Selanjutnya hadis yang ketiga, selain daripada bulu-bulunya yang akan menghasilkan kebaikan bagi kita semua, maka amalan tersebut akan menghapus dosa-dosa kecil